100 kilo. 50 genap. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takhlilu asabi'il yadain. Wa takhlilu asabi'il yadaini jeung ka sabaraha eta apa sunatna? Ari tengahna sabaraha. Jeung sunat nyela-nyela ramo dua leungeun. Jeung sunat nyela-nyela ramo dua leungeun. Wari jelaini jeung dua suku. Hah? Mana? Eta lain. Watakhlilul lihaiti. Oh, lahyaiti. Watakhlilul lahyaiti. Lahyaihi jeng sunat nyela-nyela janggot. Al-kasifati anu kandel. Bimusal salati kalawan make titik tilu. Sa maksudna sa titik tilu. Al-kasifati. Al-kasati. Abatasa. Bimusal salati kalawan make titik tilu. Minar rijli tina suku. Minar rijli suku. Minar rojuli tila laki. Cicik atuh. Minar rojuli tila laki. Amal lihiatur rojuli. Anapon ari janggot lalaki. Al-khofi pati anu ipis. Amal hiyatul rajuli anapon ari janggot lalaki al-khafifati anu ipis walihiyatul mar'ati jeung janggot awewe wal khunsa jeung mas boy banci wal khunsa jeung banci fayajibu maka wajib naon tahliluhuma nyelak-nyelakna mar'ah jeung khunsa. Paya jibu maka wajib naon tahliluhuma nyelak-nyelakna mar'ah jeung khunsa. Jadi pasunatan deui nyelak-nyelak janggot. Sunat nyelak janggot sate pikeun anu al-kasifah anu kandel. Jadi bagi laki-laki yang punya janggot tebel itu hanya sunat di sela-sela. Cuma lamun ipis, lamun gambaranna hiji, gambaran anu wajib mah hiji lalaki anu janggotna ipis, dua awewe atawa lalaki atawa banci anu janggotna kandel, maka itu mah wajib isolul mai nepikeun ca cai. Jadi teu lazim aya awewe janggotan, teu lazim aya banci janggotan, maka ketika ada pun itu harus di tepikeun caina kana ku kulit isolul mai alal basya basyaroti. Wajib tah wa fa yajibu tahliluhuma wa kaifiyatuhu jeung ari tata carana tahlil nyela-nyela wa kaifiyatuhu eta aya dukhula yen ngasupkeun saha ar-rajul lalaki asabi'ahu kana pirang-pirang ramona si rajul asabi'ahu kana pirang-pirang ramona si rajul min aspalil lihyati ti belah handap janggot. Jadi kieu nyelakna min aspalil lihyati tina sela-sela janggot. Sela-selan tina belah handapna janggot. Wa takhlilu asabi'il yadaini jeung ari nyela-nyela. Oh, lan. Jeung sunat nyela-nyela ramona dua leungeun. Wa takhlilu asabi'il yadaini jeung sunat nyela-nyela ramona dua leungeun warijlaini jeung dua suku. In wasala lamun nepi naon alma ucai ilaiha kana eta naon ilaiha kana eta cicing hatu teu katingali aya. Ilaiha karena eta yadain atau rijlain.
atawa asobe kadinya. In wasola lamun nepi naon alma'u cai ilaiha kana eta asobi. Min ghairi takhlilin ku tanpa disela-sela. Nah. Oh jatuh. Min ghairi takhlilin ku tanpa disela-sela. Fa ilam yasil maka lamun nepi illa bihi kecuali eta takhlil kal asobi sepertikeun ramo al mutalaf al mut al multafati anu rapet. Wajaba maka wajib naon takhliluha nyelak-nyelakna eta asobi. Wa illam yata'atta maka lamun teu gampang. Wa illam yata'atta maka lamun teu gampang naon takhliluha nyelak-nyelakna asobi. Fa ilam yata ata maka lamun teu gampang naon takhliluha nyela-nyelana asobi. Li'al naon teh? Li'iltija. Hah? Hakja eta. Iltihamiha karena rapetna eta asobi. Karena rapetna eta asobi haruma maka haram naon naon fatkuha naon cenderana teh ngabukakeun we lah ngabukakeun eta asobi litakhlili pikeun nyela-nyela. Jadi sunat selanjutnya teh naon nyela-nyela kana naon ngana teh jari jemarina suku jeung leungeun. Jadi sunah kita teh tak nyela-nyela. Kenapa? Karena ditakutkan ayah rapat. Jadi lamun rapat kan kalau kita berwudu, tangan kita dalam keadaan rapat seperti ini, maka itu naon? Bisi teu kakumbah. Makanya sebelum berwudu itu disela-selahlah. Tapi bagi yang memungkinkan, kumalamun rapat, gambar rapat ayah dua, hiji ayah rapat teh multipat disebut. Jadi rapat tapi masih bisa disela, masih bisa direnggangkeun, maka wajib. Maksud rapat itu bukan rapat naon. Awas. Gambaran yang pertama rapat itu rapat hese direnggangkeun gitu. Tapi lain naon? Lain rapat dempet lain. Bisa direnggangkeun tapi rapat maka eta wajib takhliluha. Wajib nyaona takhlil. Nah contoh aya jari teh kieu. Allah. Nah gitu. Tapi henteu naon teu cacat bisa dirapatkeun maka wajib takhlil. Lu maka wajib dikitu nah di sela-sela. Nah, kenapa? Karena tidak akan terbasuh air yang masuk ke dalam asobi. Kan gambarannya ayah nukia kan sunat lah. Di sela-sela anak lamun jari nakia maka wajib takhli luha di sela-sela. Tapi kumaha ya lamun keayaan rapat antar rapat cacat ini nempel lah itu. Maka haruma takhli luha haram naona nyela-nyela. Nah contoh. Wih ya bucana sunah. Wah ya rapat. Mana kater. Set gerut. Montong itu mah haram. Jadi kalau contoh kan ayah jalma lamun cacat kan ayah kan. Yang tidak apa yang tidak jari-jari jempol mungkulnya hiji. Itu kan sebab kieu juga saudara Emon kumaha nyela-nyelana si eta lu ngeuna kieu saudara Emon nyela-nyelana mun kieu nah eta saudara Emon mah tidak naon haram bagi saudara Emon nyela-nyela ramona teu meunang eta. Jadi eta ieu naon ngaranna teh ieu prediksi ulama pengarang tentang saudara Emon ieu ya itu ada gitu kan jari anu teu bisa disela sela maka kalau yang tidak bisa di apa direnggangkan maka itu hukumnya haram nyela-nyela jari. Wa kaifiyatu takhlil lil yadaini wa kaifiyatu takhlil lil yadaini jeung ari tata cara nyela-nyela dua leungeun bitasbiki eta ku naon nyurungkeun bitasbiki eta ku nyurungkeun warijlaini jeung ari dua suku
Warijlaini jeung ari dua suku. Warijlaini jeung ari dua suku. Bi ayya bada'a puyen ngamimitian si jalma. Bi ayya bada'a puyen ngamimitian si jalma. Cicing ada kata. Bi khonsoriyad dihil yusro. Ku cinggir leungeun kenca. Ku cinggir leungeun anu kenca kiri. Min aspalir rijli tina handapeun suku. Tina handapeun suku. Mubtadaan barina ngamimitian. Mubtadaan barina ngamimitian. Bihon sorir rijli ku. Naon klingking na suku. Cinggir. Cinggir na suku. Aliumna anu katuhu. Aliumna anu katuhu. Ih, cingra. Aliumna anu katuhu. Khotiman barina nyampurnakeun. Khotiman barina nyampurnakeun atawa nungtungan gitu. Khotiman barina nungtungan bihon soril yusro ku cinggir anu kencak. Ku cinggir anu kencak. Ben. Jadi tata cara nyela-nyela itu lamun tangan mah gampang. Amun tangan mah gampang carana. Kucang anu tasbik di kitu tah. Tah itu cara nyela-nyela tah tangan. Sekarang bagaimana cara menyela-nyela kaki sunatna gitu kan? Jadi tong nanggung karena sunatna, mun teu sekali gitu. Sunatnya di tata cara seperti ini Kak Iji, tata caranya itu adalah waqaifiyatut taqlilil yadaini bi tasbik. Warijlaini bi ayyabda'a bi khonsori yadihil yusra. Ku make leungeun anu keng ca min aspalir rijli tina suku mubtadaan bi khonsori rijli yumna berarti disungsang dari tangan kiri cicing ya cicing tangan kiri nyela-nyela suku kato hu tah kita tah ai carana. Nah terus bagaimana khotiman disampurnakan setelah seperti ini pindah kanu. Ya tak ayo mah, lamun tadi dimimitian ku naon, khotiman nak mana tak? Khotiman bi khonsoril yusro, ditungtungan ku cinggir kat suku anu katu, anu ken, kenca. Oh berarti leungeunna dipake na hijinya, yaduhul yusro. Nah kia, tadi mimitian tina cinggir katuhu suku, tak make cinggir. Sunatnya pake kling, klingking. Ya, terus, kadia nepi, ditungtungan khotiman bi khonsoril yusro. Rok ditunggu di dia itu pasunaran. Nah, karena apa paling rentan? Komo lamun sukuna nu ngan teh, loh ngamun sok ngabajak sawah mah sukuna sok juga meber sukuna teh loh ngapa lebah nu sok make sepatu sempit kan sukuna teh kieu. Awas, ketika jari nempel kieu itu besar kemungkinan air tidak sampai kepada non gigir ramo. Jadi ya sunat yang ditekankan. Manaon? Di selak-selak teh. Nah kakak deh komo biasana awewe nusok naon nusok rapet ini teh hesek. Maka cek tadi naon kalau siapapun itu kalau dia jari-jarinya rapet, rapet dalam artian nempel bukan naon, bukan cacat. Maka wajib, tahlilah wajib. Ya tempohan disorangan kira-kira kumaha iya naon bentuk jari na gitu. Kan ayah nulentik, ayah nulentok jari juga nusi sidgi kan juga nah jari na teh jempol ukul. Berada kabeh ngono ada sok ngarang bete amun ya. Tiris ya. Tiris. Wa taqdimul yumna jeung sunah ngaheulakeun anu katuhu min yadaihi tina leungeunna si jalma warijlaihi jeung sukuna si jalma. Alal yusra mandeurikeun anu kenca. Alal yusra mandeurikeun anu kenca. Min huma tina eta yadaen jeng rijlain. Min huma tina rijlain jeng yadaen. Amal udwanu anapon ari dua anggota. Amal udwanu anapon ari dua anggota. Alladhani anu araranu. Alladhani araranu. Yashulu gampang naon gosluhuma. Ngumbah na eta udwan.
Amal udwa nu anapon ari dua anggota Allah dani araranu yasulu gampang naon gosluhuma ngumbahna eta udwa nu maan sartana bareng kal khodama ini seperti dua pipi. Kal khodama ini seperti dua pipi. Wih. Mau kemana anakku? Kal khodama ini asupol. Amal. Kal khodama ini seperti dua pipi. Kamana Nabi ye? Alaman sabaraha? Pala qaddama yuqaddimu pala yuqaddimu maka ulah ngaheulakeun si jalma al yumna pala yuqaddamu maka ulah diheulakeun pala yuqaddamu maka ulah diheulakeun duma awaluhu wa futihama qabla akhiri wa pala yuqaddamu maka ulah diheulakeun naon al yumna anu katuhu min huma tina eta qaddamaen. Balyat hironi balik tadi bersih kedua nana. Balyat hironi balik tadi bersih kedua nana. Daf'atan wahidatan kalawan sekaligus. Daf'atan wahidatan kalawan sekaligus. Kalau ada anggota yang sekira-kira eta anggota teh teu kudu diheulakeun ka tuhu, makungan ku sakira-kira gampang ngabarengkeunna maka sunat kena dibarengkeun. Ya ulah kieu. Ulah kena-kena naon? Takdimul yumna ngahela kenukatuhu urang wudu pipi nu yuhela terus nu kenca itu kalau kaya lamun wajah pipi itu kan lebih gampang naon lebih gampang dibarengkeun maka sunatnya dibarengkeun. Kalau tangan kaki itu kan lebih baik di katuhukeun katuhela kareke kenca munceuli kumaha lamun celi kemarin enggak sama lamun celi mah sanajan aya dua itu sunat naon dibarengkeun jeung kalau awas pasunatan musab celi kalau dibarengkan dengan naon goslu ba'di ro'si maka sunat dibarengkan awas kalau disatukan dengan apa? Disatukan dengan musab sebagian dari kepala maka telinga itu sunat dibarengkan kieu kamari set kieu posisina kieu set tah gitu. Tapi kalau mau dipisah, ditafsil antara telinga sama rambut, maka sunnah tayamun. Nah, tayamun teh ngaheulakeun belah katu hu ieu kieu heula. Tah. Ya ada dua gambaran. Kalau telinga ada dua gambaran. Kalau digabungkan dengan masuba duros ba'di rosi, maka bar sunat dibarengkeun antara katu jeung kenca. Tapi lamun ditafsil dipisahkan maka sunat katu hu heula. Pun seperti suku, leungeun. Ulaman buuk, abuh kumaha geus kitu-kitu na. Jangan ongkot wajib kabe. Daun di mana? Allah makan daun kopi. Batu meng. Astagfirullah. Daf'atan wahidatan. Wa dzakaro jeung nyaritakeun saha al-musanni pemusanni sunnata taslisil udwi kana sunnatna nilukalikeun anggota. Sunnata taslisil udwi kana sunnatna nilukalikeun anggota al-magsuli anu dikumbah wal mamsuhi jeung anu diusap. Al magsuli anu dikumbah wal mamsuhi jeung anu diusap. Fi kaulihi dina dauhan musonib wat toharotu salasan salasan lapad wat toharotu salasan salasan wat toharotu jeung ari toharo salasan salasan eta tilu kali tilu kali. Pendapat musonib baik yang magsul ataupun yang mamsuh baik yang dibasuh ataupun yang diusap maka wajib taslis. Wajinan sunnah taslis nilu kali. Tapi kalau pendapat Imam Rafi'i itu yang sunnah taslis itu hanya yang dibasuh. Kenapa? Karena ada kemungkinan tidak sempurna ngabasuhna maka disunatkan nilu
kali. Kenapa yang diusap tidak sunah tiga kali? Karena kecil kemungkinan, tidak sempurna. Kenapa tidak sempurna? Karena yang diusap tidak dituntut untuk sempurna. Kuma gambaran, contoh, ari beungeut wajib kabeh teu kakumbah. Wajib, maka karena sulit untuk ngawalatraan sakabeh beungeut lamun henteu ngabalikan kumbahan, maka disunatkanlah tiga kali. Tangan pun sama, sulit tangan kalau tidak lebih dari satu kali, maka disunatkan tilu kali. Pokoknya setiap anu dibasuh itu taslis, itu sunnah. Tapi bagi yang diusap seperti naon masubak dirosi, itu tidak disunatkan tiga kali. Kenapa? Cukup satu kali pun sudah naon kecumpon kawa jiban, karena henteu wajib naon, henteu wajib kabeh kau sab cek imam yuma. Tapi cek musonif sunat tetap rek anu dimaksul atau mamsu sunat tilu kali. Karena Rasul itu kan naon resep nu ganjil ganjil. Rasul tuh resep nu ganjil. Salaki hiji pamajakan hiji ganjil tuh. Hah? Sabra salaki hiji pamajakan hiji. Dua. Dua. Genap Rasul resep. Kudu nama? Awe tuh. Ya ganjil. Lalaki boga pamajikan oh, opat, opat tambah hiji, lima. Ganjil genap. Resep pun Rasul itu. Ya lah mun boga pamajikan hiji teh kurang abdol gitu. Resep kan ganjil. Witir ganjil genap. Artinya? Hah? Arti witir kan? Ganjil. Tapi praktek di urang mah kan? Genap witir dua rakaat tuluy. Dua rakaat tuluy sarokaat. Itu sebenarnya masyhur para ulama, sebenarnya yang lebih abdol itu witir itu tiga kali sekali gus atau sekali. Makanya sholat dianjuk usolli sunatan minal witri, sebagian dari witir. Sedangkan definisi sholat naon? Af'alun wa akwalun muftatahatun bit takbir wa muftatamun bit taslim. Mafhumnya sholat kalau sudah salam berarti selesai. Jadi tuh bisa sholat dianjuk, sholat dikredit, sholat witir ya Allah, gening dua, engke hiji doi kalem we. Makanya gitu, kan gitu, seharusnya gitu kan. Cuman ya kebiasaan diurang seperti itu. Atau turgonnya kebiasaan. Jadi witir itu bagusnya satu atau tiga sekaligus, tiga rakaat tanpa tahiyat awal atau satu kali. Jadi kalau witir dua terus hiji itu janggal gitu. Karena apa? Dah kan niatnya kayak usolli sunata minal witri, sebagian dari witir ari dua rakaat yang pertama salam tuh. Salam itu ciri apa? Selesai. Ciri sih selesai. Salat berarti anu saor rakaat mah geus beda naon? Beda salat deui eta mah gitu. Seharusnya seperti itu. Cuman lamun urang kan lamun meraktekeun eta di lembur, wah persis. Nah, paling gitu. Mun meraktekeun seperti itu. Itu taslis, jadi Rasul sunnah taslis dalam anggota. Pendapat musonib, baik yang mamsuh ataupun yang maksul itu sunnah taslis. Mana di bio? Mama? 50? Wafi ba'din nusri jeng eta tetap dina sawareh kitab. Watikrori ari lapat. Watik roriun ari lapat tik roriun. Tik rori teh naon? Ngabolak. Balik. Jadi cek di dieu mah wat taharatu salasan-salasan, cek dina kitab sajian mah wat taharatu at-takri riatu. Ah, enak. Lil magzuli pikeun anu dikumbah wal mamsuhi jeung anu diusap. Wal mutawalatu jeng sunat tuyul. Wal mutawalatu jeng sunat tuluy. Kontinuitas. Wa yu'baru jeng dibahasakeun anha tina eta mualah bit tatabu'i kulapad tatabu. Jadi cek sebagian pendapatnya bukan mualah tapi tatabu. Nah, tetap buat teh.
silih nuturkeun. Jadi tuturkeun. Ulah ye mah beungeut ayeuna leungeun isuk. Teu tumana. Wajib tuyul tuluy, tuluy. Wahya jeung arit mualah eta alayah sila yen henteu hasil yen henteu hasil bainal udwaini antara dua anggota tafrikun eta anu pisah kasirun anu loba. Tafrikun eta anu pisah kasirun anu loba. Baliat huruk balik ta naon ngabersihkeun si jalma. Baliat huruk balik ta ngabersihkeun si jalma atharoyut hiru. Baliut hiru balik ta ngabersihan si jalma al udwa kana hiji anggota ba'dal udwi sabada anggota sejen. Sabada anggota sejen. Bihai sulaya jifa. Nah, jadi kieu. Wajib lan sunat tuluy tuluy. Awas, lain berarti ari sunat munang teu ditinggalkeun. Awas, ieu tuluy-tuluy seperti maksud tuluy-tuluy teh lain tartib. Bedakan antara mualah dan tartib. Kalau tartib naon? Udwan ala udwin. Ngaheulakeun hiji anggota mandirikeun anggota nu sajen. Lamun mualah itu tuluy-tuluy dalam artian pas susul-susul, tasalsul antara anggota satu dengan anggota yang lain, tetap dalam koridor tartib. Kumaha gambaranna? Biai sulaya jipa al magsulu. Biai sulaya jipa kusakira-kira henteu garing. Biai sulaya jipa kusakira-kira henteu garing. Naon al magsulu anu dikumbahna qoblahu samemeh eta udud. Samemeh eta cimata asin. Asin. Lekot. Iris. Ma'a i'tidalil hawa sarta meujeuhna angin. Ma'a i'tidalil hawa sarta meujeuhna angin. Wal mizaji jeung kondisi. Kondisi awak maksudna. Wal mizaji jeung kondisi awak. Wa zamani jeung waktu. Ya. Jadi ukuran mualah, ukuran tuluy-tuluy dina ngumbah anggota, dina naon ngabasu anggota, lamun sakira-kira teu kaburu garing. Ada urang mah di padang pasir, jadi tereh garing. Ah, ada urang mah di kutub utara, mual garing, garing. Kulantaran urang mah di kutub utara, jadi ayeuna wudu beungeut naungkul waya subuh. Nepi ka lorot teh garing ieu. Sawah jadi teu melawan. Salju jadi teu, jadi mual garing-garing. Kumaha carana? Maka dibere patokan cung musonib, di dia bi ma'a i'tidalil hawa wal mizaji wa zamani sarta meujeuhna naon. Berarti ambillah ambil kondisi tropis. Ambil kondisi tropis ulah daerah nu panas teuing. Kumaha lamun bagi daerah yang misalnya karegeng ngumbah geus langsung garing, maka tuturkeun waktu anu tropis. Contoh, dari satu anggota ke anggota yang lain itu garing 1 menit, maka tidak boleh kita ngengkekeun ngumbah anggota selanjutnya leuwih ti 1 menit. Itu maksudnya. Jadi ulah kaburu garing. Alamun gitu mah lamun teu make patokan mangeunah orang kutub utara. Orang kutub utara mah wudu subuh lohor sangga. Cenggar di moal garing di ditu mah. Da naon daerah salju. Atau daerah padang pasir atau daerah nu panas misalnya karege rok geus ga? Geus garing. Itu cuaca. Yang kedua mizaj dalam keadaan anggota tubuh yang stabil. Itulah nepi ka lamun jama gering kan gering panas kan cai teh gampang garing kan. Da panas eta jero. Wa idza mana tadi teh? Wa idza salasa
maka di mana-mana nilu kalikeun si jalma. Wa ida salasa jeung di mana-mana nilu kalikeun si jalma. Fal i'tibaru maka ari i'tibarna gambaranana. Bi akhiri goslatin dina kumaha? Nah. Kutung-tung na ngumbah anus bi ukhro pun oleh akhir bi ukhro goslatin kungumbah na anu sejen bi ukhro goslatin kungumbah na anu sejen wa inna mayundabu wa inna matundabu jeng sapastina disunatkan wa inna matundabu jeng sapastina disunatkan naon almuala tuyul naon wa inna matunda bujang sapastina di tuluy di sunat kenaon almuala tuluy fi khairi wudu'in dina salianti wudu wa sahibid darurati jeung anu ngabogaan madarat jeung anu ngabogaan madarat amma huwa anapon ari sohibud daruroh fal mualatu maka ari tului-tului wajibatun wajib wahua maka ari sohibud daruroh fal mualatu maka ari tului-tului wajibatun eta wajib fi hakihi dina hakna sohib kuma contoh nama darat ya. Contoh nama darah tinggal di tengah na aema itisail wakti ama ama ma'adoy akatu pada jibulakin la azabili syarifati. Oh contoh na madaratnya seperti ya hampir beak waktu kermah waktu asar sakedeng deui ima ngengkek-ngengkek karena naon ngumbah nului-nului karena ang gota gitu. Yang kedua gambaran madarat itu adalah anu dawamul hadas apal dawam hadas tuh ki itu eren-eren kumasih kiih teren-eren maka japikin jalma anu kiih teren-eren ayah anu gitu jalma anu klep nangis bocor gitu hitut weh kiih weh maka kewajiban diantaranya adalah satu wudunya wajib geus asup waktu yang kedua wajib mualah wajib tului kumalamun urang ker salat keluar cikiih dihampura awas tapi sih kolot gitu nya atawa aya anu geus moal moal disebut jalmana di giam aya. Kamari aya nanya ketika keur ngaji. Jadi manehna teh ngabe kulantaran teu apalnya karena dia tidak tahu dia lebih baik dia meninggalkan salat. Nah, geuning teu salat, kenapa enggak salat, Pak? Nanti salatnya kalau saya sudah sembuh. Kenapa emangnya? Ya percuma saya salat karena saya selalu najis. Sabab anjeunna mah teu bisa eureun kiih. Itu lu kiki teh, sanajan saeutik saeutik. Maka itu salah. Maka kalau orang yang dawamul hadas, yang pertama kewajibannya wajib berwudu di kala masuk waktu dur adan langsung wudu. Jadi ulah memeh wudu. Memeh asup wa. Tu harus setelah masuk waktu. Tu yang kedua wajib tuluy. Tuluy. Maka setelah itu kalau dia lagi salat keluar air kencing, maka itu dihampura. Sebab madarat eta mah. Ad-darurah tu bihul mah duroh. Kumaha sih? Ad-darurah tibuhul mah du mahdurah wa baqiya jeung nyesa lil wudu ipikeun wudu naon sunanun pirang-pirang sunah ukhra anu sajen. Naon sunanun pirang-pirang sunah ukhra anu sejen madkuratun anu dicaritakeun fil mutawallati dina naon cing? Naon mutawallah logatna?
Naon mutawalah? Dina kitab anu leuwih panjang penjelasan. Nana. Korong. Toy, loba sebenarnya mah cenah pas sunatan wudu teh, tapi di dieu dijelaskeunan teu kabeh. Hayang apal leuwih jelasna tempo dina kitab mutawalah anu leuwih naon, leuwih panjang penjelasan. Paslun bil istinja, Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.